Kaya pa ita sa waro, kumadigamar ka na na. Naon ay jibaw yung nga halangan kalo na sa unaw-naon. Kumadigamar ka nga halangan kalo na unaw-naon. Wawari alo aladi tadat, doharon dohil, iyaladi bikulisinkan sabab saku-saku na unaw-naon. Pangeran te dohil ku sabab saku na unaw-naon. At ulang ngomong saku na unaw-naon, cek ay na pare montok, sabab kurin pare montok. Ngan montok dikurin, jen-jen kurin yate. Tapi alo nga damla kuring jeung alo nga montokeun kuring mangkanya kun resep teh kan nu ngamontokeun kuring resep ta kuring di resep ka kuring anjeun ka pitah ku kuring tuh parekone ngomong gulamis ngomong uyasin ngomong sabeada ngomong kitu itu doha robbi kulisin dohir nemraku sabab naon-naon samdudukeun ka Allah hatta istada lamalang-malang alap dalil alikan itu se sang mustadiruna hatta istada malam-malam ngalap dalil alahi ngadalin ka Allah sal mustadilun nyendalil kabe bil asa ku pulang-pulang perkara tapi ka mustadilun tukang nyendalil akhirnya gitu ngadalilan ka Allah teh bil asa sakur asa dipake dalil karena wujud Allah gitu kama si gambaran kalau geus ngadawu Allah Ta'ala sanurihim ayatina tulapa sanurihim ke bakal ningalikeun kaula ka manusia kabe ayatina kang ayat aing pila pakina pajajahan sok kulon wae tangkal ini gitu tangkal kalu tunggul ka anak kabe eta ayatina jadi tina ayat nepi ka anakna ka Allah kali itu gitu ayat hi tina ayat nepi ka Allah hi tete si ka hadiah wapian pusihim jeung pirang-pirang jeung dina pirang-pirang awakna itu mustadilin jeung awak maranehanna kata yata bayana mana pertelahum ka itu mustadilin, nepika jelas kata jelmani yang dalil ka Allah, anusnya itu Allah et Allah kun bener. Allah nuhaknu ayatnya gitu. Aku jahal haku, jahal pembatil, dalam batil akan jahal hukum. Dimana ayat nakus kasaksi Allah, ancun halikun tulusnya gitu. Tapi cadatang hak mah, malah kaya ancur. Angerwe salah kene tadi, datang ayat hak. Dua kali dua, lima, gitu. Itu. Misalnya nyaho ayana benar mah dua kali dua, opat. Lima, tiasa benar lah di nasara. Datang wena dua kali dua, opat. Tak, kakaran nyaho ayana, lima, tiasa salah. Wadhalika ada tanda itu, di anal asar, karena asar, tiya dunduk ini asar. Karena asar, tanudukun alamu asir. Kanu napakan anak, gitu. Tapak kudrat Allah beureum ngarambutan. Tapak kudrat Allah eta hasilna kadongdong. Tapak kudrat Allah amisna gula. Kabeh teh nuluhkeun ka pangeran. Ceuk gula amis sabar kuring gula amis. Ngan amis dikuring lain jeung kuring teh. Allah ngadamel kuring ceuk gula jeung Allah ngahamiskeun ka kuring gitu. Jadi batur mah ayeuna dalil wujud Allah teh amisna gula. Yeung mah gula tanghulup mah dalil wujud Allah amisna gula. Dalilkan wujud Allah teh awasna sosa. Dalilkan wujud Allah teh kupatna panangan. Lain panangan. Dipake dalil wujud Allah. Itu pan apala karaos lin. Dimana apala karaos pahinlah mau jauh. Tina apala seperti koma jenun. Nangtung ki jahed. Jadi nangtung nga jahed. Pake dalil kana ayana jahed. Itu. Hata yuropu malabah dipuguh. Kenang begitu hak. Nanti kita dipuguh kentang teh. Atawa yariku terang ya siap dibikan itu hak. Tapi kan yang si jamat tuh. Kuet. Hatta yariku lah terang ya si man dibikan itu asar. Tapi kan yang si jamat kalau kuet asar. Kita mah. Tapi kan dipungguhkan ini hak teku. Dumeh ningali kana eta hak. Kana eta asar. Tapi kan Allah teh. Dinyatakan. Kukanya ho namanya. Jadi pahada makari makom. Eta makomul mustadilin. Makom anu nyendalil kabeh adu apun lalem anu lemah taeta makom mustadilin makom du apa nu ngadalil wujud Allah Ta'ala ku makhluk eta teh du apa kitu teh imana teh nu lemah 75 kilo nanggung ka bawah nya ari mana lemah tapi kana gajasan mah gede